Soeh butuh enggak? Lumayan dapat satu ukuran 60 kilo. Tong hilap di subscribe channel Pordes Garsel. Mantap. Mantap. Selamat sore. Selamat berjumpa lagi dengan Pordes Garsel. Kita sekarang hari Minggu. Tadi siang gagal dan sekarang sore ada beturan silakan di rencangan Tuti Cibulu Abel Arif mantap ayo saya kenalan lah ayo terus kenal saya jadi Dedes abi hoyong buah salit hoyong mu terus kabiturnya langsung tuh tajana naon ge lah ipe tak nah gitu. Hat. Yo. Naon? Yo. Meng. Yo. Yo. Situ atuh basuh. Welcome to motor kamu kan nepila tadi ah. Tes. Aplesan kasut euy. Meng, iya itu siapa lecan ka siapa tadi? Ya, ana pepenak sareng teu rancangan di Semarang da mah. Geraha di Semarang. Kawasen ah tadi mah nyekso jam ieu mah. Kawasen. Kawasen. Wah, ah, tadi kawasen alhamdulillah. Aya tuh arit terus aya di pelih ditu. Ngantosan Oh, sok mana dong? Cok mentah. Besi rincung. Mantap, Ka Henry, ka Ajang Engang, tipalih tongoh pasir wangina. Salam nak. Ya siap. Ya atas biasa gitu. Terus disampaikan ke si Bapak Facebook. Nuhun Bapak Facebook disampaikan. Dina motor bakal ngeunah nang apa meng? Begitu noi. Anjing jet. Apa kalon? Awal, Neng.
Nyagak udagan anu ka kamadi bititi udagan teh di kamadi anu dua anu loba ka ditu ari udagan anu mana anu nyagak hiji deui pabeulit udagan pabeulit geus badag ieu badag ceruanya aganana bakal ka sawah. Dalam. Di dieu berarti satu teh hiji mah nya. Nah beunang satu teh. Wah, di video komen kame. Nyekel video atuh nyekel HP bakal teh wah. Alhamdulillah sampai sore butuhnya. Mana butuh tak? Itu. Dapat. Terima kasih. Terima kasih. Lumayan dapat satu ukuran 60 kilo. Dan saya ukur setengah jam aja, Pak. Ayo, Pak. Ayo menuju unak di diteraskeun lah. Irbeuteung geus. Hah? Irbeuteung geus. Heuh, sigana mah. Ayo ngalebok bangke mun dedesna. Alhamdulillah atas kenging dedesna nuju ku Bapak Jumadi. Oh, udah kumana sok pakai latihan lagi. Nah, jadi ayeuna tos karempel sadayana tos posisi mah tos ngarempel tuh. Nuju ngopi. Rumah sehat Bapak Deni? Alhamdulillah sehat. Ya. Sehat. Turun kumaha tadi siang panasna? Panas. Jelas tos. Kela ya naros lah ya. Sehu. Aya kata-kata atau pesan? Ya, lo, Rium, alhamdulillah. Hatur nuhun. Kan salah apa satu? Pengen ngeus tadi. Ayeuna ulang wawancara di tamu di Cikajang terus ada makan tamu. Kumaha? Aduh, dinten mingguan teh ayeuna santana. Alhamdulillah. Memukau. Kenging kabungahnya alhamdulillah hatur nuhun sabaraha urang kade urang tiruana ya opatan sareng Bogor ya ti Bogor ya pas nega kan aya ti Bogor iraha cingir wais wis cingir gobong udah kasup TV ieu teh. Nah, ya sami di Cikajang, sami si A. Aku mah komentar lah. Alhamdulillah ya di Cik mulu ya. Tapi ya ngajar kecik peplatokan oke, alhamdulillah ketampi ya di desna ya. Siap, siap. Lokasi mah di Api Cita nya. Lokasi mah di mana ya teh? Api Cita A. Api Cita A. Iya anu ti Samarang ah, tadi rada ieu rada kawasan ieu. Kawasan. Ya kumaha ya aya pesan sareng ka sana. Dinten mingguan pesanna mah kanggo eta we kanggo Pordes Woban CS ira balik ka dieu teh atuh diantos pisan yang engang diantos pisan siap matur nuhun tong hilapnya sadayana di like sareng di subrek Paji iya iya harus semua. Ah, turun, assalamualaikum, selamat sore.